Qauluhu naqulu bi tauhidillah mu'taqidina bi taufiqillah. Naqulu ngucap kami bi tauhidillah dina tauhid ka Allah, mu'taqidina bari nekadekeun bi taufiqillah kalon pitulung Allah, annallaha kana sanyana Allah eta teh wahidun anu sahiji, la syarika teh anu ngarencangan eta maujud lahu ka Allah. Asyarhu ari penjelasanan. Iklam kanyokeun ku anjeun ana tauhid sanyana tauhid eta awwalu dakwatir rusul, awal tina pirang-pirang ngajak-ngajakna pirang-pirang rasul. Wa awwalu manazil tariq jeung awal tina pirang-pirang tempat jalan, wa awwalu maqamin jeung awal tina hiji maqam yaqum anu ngadeg fi dina eta maqam saha asalik nu ngambah nu lumaku ilallahi azza wa jalla kala azza wa jalla. Pak Qala ta'ala ngadu Allah ta'ala, iya laqad arsalna yakti teman-teman geus ngutus kami Nuhan kana Nabi Nuh ila qaumihi ka qaumna Nuh, faqala mangka ngucap saha Nabi Nuh, ya qaumi he kaum kaula, ubudu kudu ibadah anjeun kabeh Allah ka Gusti Allah, ma teu aya lakum pikeun aranjeun kabeh min ilahin ti pangeran saha ghairuhu saliyana Allah. Apa? Al-A'raf 58. Wa qala Hud jeung ngadawuh Nabi Hud alaihi salam di qaumi, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh sarua. Wa qala Shalih ngadawuh Nabi Shalih alaihi salam di qaumi, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh sarua nya. Waqala Syu'aibun jeung ngadawuh Imam Nabi Syu'aib alaihi salam li qaumihi, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu sarua. Waqala ta'ala jeung ngadawuh Allah ta'ala, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin jeung yakti teman-teman geus ngutus kami di setiap umat rasulan kana hiji rasul, ani ibudullaha kana yen tak kudu ibadah anjeun kabeh Allah ka Gusti, wajtanibu kudu ngajauhan anjeun at-tagut kana tagut. Waqala ta'ala jeung aduh Allah ta'ala, wa ma arsalna jeung teu ngutus kami min qablikati sameme hidup Muhammad min rasulin nyatana ti rasul ila nuhi angin yen tama parin wahyu kami ilahi ka eta rasul ana kana sanyala kalokan eta la ilaha ta aya pangeran eta ilah ana angin kaula pak budun mangka kudu ibadah nya kabeh ka kaula alabiat. Waqala jeung ngadauh saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umirtu diparentah kaula an uqatila kana yen merangan kaula annasa ka jalma-jalma hatta yashhadu nepikeun ka nyaksi saha nas an kana sanyana kalawan eta la ilaha illallah ibadahan kalawan sahakna illallah angin Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Walihadza jeung karena ieu dauhana kanjing Nabi teh nya qaulun Nabi umirtu anu qatila kana sahih aya we anu sahih anna eta anna awal wajibin kana sanyana awal tinu wajib yajibu alal mukallaf anu wajib ka jalma mukallaf naon syahadatu alla ilaha illallah nyaksi yen tata anu dibadah nanging Allah, la nazar lain mikir-mikir, walal qasdu jeung lain deh ngamaksud ila nazar kana mikir-mikir, wala syak jeung teu ngaragukeun kama sapertoskeun perkara
Hiya ari nador qasdu an-nador sake eta teh aqwalun pirang-pirang ucapan di arbabil kalamil mazmum kanu ngabogaan cariosan anu dicacat. Bal aimatus salafi balik teh ari pirang-pirang imam salaf kulluhum tegasna sakabeh aimah eta mutafikun sepakat kabeh ala anna awalama kana sanyana awalna perkara yumaru anu diparentahkeun bi kalawan awal ma sal abdu hiji abdi eta asyahadatani dua syahadat. Nanti wa muttafiquna jeung sepakat aimatus salaf kan enggak dikasih makan Bapak ala anna manfaala kana sanyana jalma anu geus midamel zalikan itu syahadat qoblal bulug dina sameme balik lam yukmar teu dititah sahaman kita jadi dizalik kalawan nganyar-nganyar syahadat akibat bulugi saatosna balegna itu si man mi udah ya bal yumaru balik tadi parentah saman bitoharati wasolat kalau susuci jeung salat idza balago di mana-mana geus balik saman au mayaza atawa geus tamyiz saman ingdaman yaro mungguh ulama yaro nu nekadkeun saman atau berpendapat zalika kan itu tamyiz. Diam, dia kan lagi ngaji, diam. Walam yajib jeung teu wajib lawalam yujib teu ngawajibkeun sahadun salah sahiji minum ti aimatus salaf ala waliyihi ka wali nasiman ayu khotibahu kana yen nyaritaan atau nyareosan saha wali ka itu siman dina izin dina nalika baleg bita jadi di syahadatain kalawan nganyar-nganyar dua kalimat syahadat. Poin kanal iqraru bi syahadatain jeung sanajan aya ngaku kana dua kalimat syahadat eta wajiban wajib bittifaqil muslimin kalawan sepakat ulama muslim. Wa wujubu jeung ari wajibna iqrar eta teh yasbiqu milanun wujubul iqrar wujub as-shalah kana wajib salat. Lakin tetapina wa ari wujubul iqrar eta ada ngadatangkeun Bapak mendatang susu. Ada wajib qabla dzalik dina sameme wajib salat. Bapak mendatang susu. Mi wa huna jeung dina ieu masailu tetep na ieu masailu ari pirang-pirang masalah takalama carita pe dina masail sal fuqaha pirang-pirang ulama fikih kaman salah sapertoskeun jalma salat anu salat si jalma walam ya takalam jeung teu nyarita siman syahadatain kala dua kalimat syahadat aw atata min ngadatangkeun sahaman dikeuri zalik kalawan salian itu syahadat ana khoso isil Islam tina pirang-pirang khususiat Islam walam ya takalam jeung teu nyarita siman teh bihima kalawan syahadat teh hal yasir wa nah aja di saman eta muslim amla atau lain atau sahih jeung ari nu sahih eta sanyanaman eta yasiru jadi saman eta muslim pikul 5 kalawan saban-saban perkara huwa ari 10 ma eta tetep bin khoso isil Islam patauhid mangkari tauhid eta awaluma pangheulana perkara ya dukhulu anu asub sajal mabi kalawan gitu ma fil Islam dina Islam wa akhiru ma jeung pang akhirna perkara yakhruju anu kaluar sei jalma bihi kalawan perkara teh akhir ma minad dunya ti dunya kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam mana rising sajal makanan anu aya nan akhiru kalamihi akhir tina cariosan siman eta la ilaha illallah dakhalal jannata mangka sub sawarga bahwa jeung ari ikrar bahwa jeung ari awaluma atawa tauhid teh eta teh awal wajibin awal tin wajib wa akhir wajib jeung akhir tin wajib
Tauhid mangari tauhid eta awalul amri wa akhiruhu, awalna perkara jeung akhirna perkara. Ani negaskeun kaula tauhid al ilahiyati kana tauhid ilahiyah. Pina tauhida mangkasanya tauhid eta aya domano ngawengkun tauhid salah anwain kana tilu pirang-pirang warna. Ahadu hari nu kahijina tinu tilu eta al kalam bi sifat nyarioskeun dina sifat. Masani jeung ari nu kaduana eta tauhidul rububiyah. Wa bayanu anallaha wahda khaliqu kulli syai'in. Jeung ngartirakeun sanyeuna Allah wahda halna unggul Allah khaliqu kulli syai'in nyiptakeun segala perkara. Masalisu jeung ari katilu eta tauhidul ilahiyah. Bahwa jeung ari tauhid ilahiyah eta istiqoquhu subhana narima hakna Allah subhanahu wa ta'ala ayuh bada yang tak dibahadahan karena yang tadi ibadahan sallallahu ada unggul Allah syarika nu teh yang ngarencangan teh maju tahuka Allah tahuka. Akhirnya jadi di dia orang cek kemusanif qaulu naqulu fi tauhidillah takidin dina tauhid ka Allah bari nekadkeun aku sabab pitulung Allah bisa nekadkeun teh anggar make taufik Allah lain menang akal urang lain menang usaha urang lain menang amal urang tetap menang taufik di Allah tetap annallaha wahidun la syarikalah sanyana Allah teh hiji la syarikalah teh nu ngarencangan ka Allah teh gitu. Jadi nu perlu pertama dina dijalma anu geus baleg nya awal pertama teh nyata kudu tauhid ka Allah. Berarti urang kudu nyaho ka Allah, kudu nyaho pangeran. Kumaha carana urang nyaho ka pangeran? Mana nu nanya? Kumaha urang bisa carana nyaho yen pangeran teh? Allah teh pangeran urang. Ya gitu tanya, ieu teh ngadalil ieu. Kumaha urang carana nyaho ka pangeran? Carana urang nyahokeun ka pangeran teh ku ayat-ayatna jeung ciptaanna makhluk. Gitu. Jadi orang ditanya teh gitu man robuka. Saha nu di badan banjir teh? Nah, urang teu nyaho dalil nu kana kitu kumaha? Ente babari. Allahu Rabbi teu kitu. Aya dalil-dalil. Ande jadi kudu make dalil ulah taklid tapi dia ngeke carioskeun nya cek sarahna kaunya kudu anjeun sanya tauhid teh nu paling awal tina pangajak para rasul tauhid heula teu jol nitah salat para rasul kabeh ge teu jol nitah salat teu nitah zakat tauhidna heula nu di ieu teh kangjeng nabi ge salami telepatna salami 13 tahun kan di Mekah tauhid diterapkeun diserapkeun kana manahna cara akan eta salat keur macan aya perintahnya aya perintah salat teh sanggeusna Isra kan di Mi'raj juga kara barang itu mau terus tauhid ulah supaya ulah salah mental ulah salah akidah wah ngabersihkeun akidah selama 630 tahun di zaman Nabi Isa gitu ya soal behana jahiliyah wano dinyaho ka Allah hese kan jelas pada betah dina doraka soal nu nyarek pas kari-kari nu nyarek wah di arah paehan jelema di karesepna nya dicarek karesepna wah ngadat jelema. Oke, awalu manazili tariq, awal tina pirang-pirang mangzilahna nya tempat tina jalan. Urang mimiti prak awal nincak jalan teh di dinya tauhid heula. Eta nu budak awal tauhid. Oke, hiji menu pertama deui awal tina hiji makom. Nya anu ngadeg dina eta makom teh sa asaliku ilallah azza wajal jalma anu nya lumaku ka Gusti Allah azza wa jalla. Jadi lumaku urang ka Allah teh nyampeurkeun urang ka Allah teh lain ku zahir hungkul tapi jeung batin.
nya nyamburkeun ka Allah teh salik nyamburkeun ulah ieu ulah batin hungkul enan nya batin hungkul ulah teu hirungkul ulah kudu duanana ya nya untuk ngadauh Allah taala dina surat Al-A'raf ya ayat sabaraha teh di masalah apa panjang itu bahasa teh lakon arsalna nuhan ila qaumi demi Allah yakti teman-teman sumpah itu Allah ya aya dalam kosam dalam ibirnya jadi asupna dina bab balago mah jadi sumpah gitu Mas siapa Mas dina celana Mas ada sini aja tempat yang sakuliur Assalamualaikum nah, ayo kok kenapa kok lagi ngajar dulu nih ya insya Allah ya 8:30 paling 8:30 oke siap insyaallah yo waalaikumsalam orang Cina katanya lakon arsalna nuhan ila qaumi yakti teman-teman geus ngutus kami ka Nuh ila qaumihi ka kaumna gitu nya saatosna Allah nyarioskeun nya kisah Nabi Adam gitu da zaman Nabi Adam mah teh aya kamusyrikan nya teh musyrik zaman Nabi Adam pas zaman Nabi Nuh aya teh tak keur kamusbatkeun keur zaman Nabi Adam mah lain la ilaha illallah tapi al ilahu Allah nu di ibadah teh Allah kabeh da sepakat ada salat hah aya Nabi Adam aya salat kan beda waktuna ya tanya ngan salat naon subuh unggul teh salahnya Nabi Adam teh subuh unggul kan sawaktu kena hah 100 opat wae poho bare 100 karena dengan duitna urang cenah atus roka saroa pisaradi qasasil ambiya'il kiram tandang tumanang Allah dina ngaruntuikeun kisah-kisah para nabi anu mulia pabda Nabi Nuh alaihi salam kita meh Gusti Allah teh ngisahkeun Nabi Nuh alaihi salam kunaon bet Nabi Nuh heula lianna awalun nabiyin nu paling awal ti para nabinya nu diutus ku Allah taala ka bumi saatos nabi ada nya itu waqad lakon nuhun min qaumihi anaan wa anatan Nabi Nuh teh ningali mendakan kaum nate nya tanut ngaririweuh we nya ngaririweuh kawajada qaumu yabudunal asnam manggihan Nabi Nuh teh ka kaum nate nyembah kana patung asnam jadi asnam mah patung asnam teh jadi patung anu berupa jelema aya sirahan aya leungeunna asnam disebutna siga patung Buddha asnam disebutna gitu ya bolotot teh geuningan Buddha nya aya Buddha keur sare aya nu keur kieu mental terus cing di pasar ngalahin mere mah keur kieu di Thailand mah geuningan gede lungunna teh terus kudu nyembah nate di sapuan sirahna teh teu ieu teu bisa dianggir urang kanona di kituan da ka kebulan taku isis di bom
Budanu di mana teh patung Buddha di mana nu keur ngagoler teh di bom ge eta mah 17 sih di dinya nama ngan ieu ngabongkar Nabi Yunus satu makam Nabi Yunus eta teu balik kitu wasammu habi asmain oge eta kaum teh mere ngaran ka eta patekong teh kana asnam teh kalon pirang-pirang ngaran aya ngaran teh ngaran patekong hijina teh ya asnamna teh sebutuan Sawa, Yagus, Yauk, Nasri sebenarnya ya teh asal nama ada jelma-jelma soleh unggul ya teh jelma-jelma soleh unggul ya teh wad teh jami soleh asal kayak cerita nanya seperti itu teh kayak zaman Nabi Suaib lain deui teh ngaranna teh asnamna teh nya ngaranna teh patekongna teh hiji disebutna Wad terus Sawa terus Yagus terus Yauk terus Nasri sebenarnya Pak ba'atsallahu Nuhan terus Allah ngutus Nabi Nuh marentahkeun ka kaumna kudu ibadah ka Allah hungkul nu teh ngarencangan tak terus Nabi Nuh teh nyingsieunan wa hadzarohum min ayahila bihim azabullah yaumil qiyamah Nabi Nuh nyingsieunan maparin hukum nu perlu dipikasieun ka kaumna tina yen dongkap siksa Allah kayak di poe kiamat tong gitu kayak di mana di akhirat poe kiamat disiksa gitu anggar we da Masya Allah gitu nya cek Imam Bukhari kantos nyarios nama Muhammad bin Ala nyarios ka kaulah Hamad bin Usama nampi ti Imam Buraid bin Abdullah nampi ti Abi Bardah nampi deui ti Abi Musa radhiyallahu anhu tah kitunya Imam Bukhari qala ngadoh kieu cenah Abi Musa teh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mislu ma ba'asani Allahu bihi minal huda wal ilmi kama salil ghaisil kasir asoba'ar radon nya gitu saumpama na perkara saumpama na ngutusna Allah ka kaula nya gitu ngutusna Allah ka kaula teh bari mawa pituduh jeung ilmu lir ibarat hujan turuna hujan gede anu kana nu keuna kana bumi itu orang teh kan ari kerja menjahiliah mah teh gersang hate orang teh poek di ibarat tanah mati tandus itu ya dongkap we hujan subur gitu jadi kersuburna hate urang teh ku pituduh nya ku pituduh lamun untuk itu mah silakan tong gitu urang alhamdulillah geus tauhid tapi kana tong teh asa bareurat teh nya pondok asa berat punggung mah mah dosa dah ngabung beratan urang teh ayeuna keneh dipapangul tara dicoplok-coplokeun urang sok mawa beban aya beratnya baelah dang kemah dipangmanggulkeun ku malaikat tapi dosa nih bawana pakanat minha naqiatan qabilatil ma ta eta taneuh teh aya nu bersih nu bisa narima cai oke namun si taneuhna bersih bisa narima cai paam batatil kala wal asyabal kasir engke numbuhkeun jujukutan nya kitu jujukutan cucukulan anu loba itu wakanat minha ajadib amsakatil ma tapi tina sebalina aya nu kotor teu bisa nahan cai tuas gitunya batu gitu kan cai hujan ngegolos we teh nyerep kita lain namun dina batu cai teu nyerep lain ngegolos sore bisa numbuhkeun ka jero nyamol da nyeledat atuh caina ge ibarat kana daun talus ya kecak purulu oh tapakan ya panafa Allahu bihannas terus ya Allah mere manfaat nya ku eta kejadian cucukulan teh bisa nginum ya bisa pepelakan bisa nyiram gitu.
bisa nyebor. Terus Allah ngeunakeun deui tina eta hujan teh taifatan ukhra kana golongan sejen innama hiya qi'anun la tamsuku ma'an wala tunbit. Tah aya deui taneuh teh taneuh sejen teu bisa nahan cai nya, teu bisa nahan cai oge moal bisa numbuhkeun cucukula. Tah nu kitu teh padzalika misluman faqwa fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'asani Allahu bihi fa'alima wa 'allama. Kitu nya. Lamun anu tadi bumi na bersih daek bisa narima cai sepertikeun jalma anu paham kana agama Allah. Kitunya manfaat buha fi dinillah wa nafa'ahu oge nu ku Allah dibere manfaat. Nya, naon nu diutus ku Allah ka Kanjeng Nabi teh dialap manfaat. Ku eta jelema teh tali di barat bumi anu bersih tadi. Gitu. Da ilmu mah mun hayang ieu mah da hayang babari mah nya loba istighfar we hayang ieu mah bersihan we hate. Nah, napol ilmu teh soalna bersih hate. Tapi mun kotor nya leda teh teu ase hate. Oke, sebenarnya geus nyaho diurupkeun gitu nya. Terus wami seluman lam yarfa bidzalika ra'san lam yanfa birosan gitu. Terus aya di jelema teh anu teu bisa naon ngalap manfaat sama sekali. Oge teu bisa narima pituduh Allah nya ceuk akalnya ne walam yaqbal hudallah alladzi ursiltu bih. Gitu. Ya, jadi diibaratkeun hate teh batu. Malahan hate mah leuwih teuas tinimbang batu au asyadu qaswah. Teu banget leuwih tuasna nya ini mang batu nih dasar batu maneh kayak gitu kayak itu nya menugus bedegong dasar batu maneh wah geus dikitukeun liur ada nyoledat atuh nyoledat mah bisa ieu kayaknya laqad arsalna nuhan ila qaum faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azaba yaumin adzim gitu. Cek eta pamimpin kaumna innalanaroka fi dhalalim mubin. Eta gegeden-gegedena pamimpin-pamimpinna kasepuhan-kasepuhanna gitu yang udah nyebut kieu innalanaroka fi dhalalim mane mah sesat nu udah gitu innalanaroka fi dhalalim mubin sanyana kami ningali ka anjeun pasti ningali anjeun teh aya dina sesat anu nyata sana. Gitu. Terus qala ya qaumi laisa bidolalah kaum kami kuring teu sesat ngan kuring teh walakini rasul min rabbil alamin kuring tusan ti pangeran nu ngurus alam ubaligukum nepikeun kala ka anjeun risalah di rabbi kana risalah pangeran kaula wa ansahu jeung ngasehatan kaula lakum ka anjeun wa a'lamu jeung kuring bisa nyaho teh minallah nya mala ta'lamun kana naon anjeun teu nyaho. Tadi dinya saparantosna Allah nyareskeun kisah Nabi Adam dina awal surat kan dina Al-Baqarah nyareskeun kisah-kisah Nabi Adam terjadina turunan Nabi Adam tobatna Nabi Adam jeung Siti Hawa kemaris diusirna teh nya sok turun sia babarengan gitu kan turun beres nepikeun ka ieu tah dia disebutkan sanggeus beres na Allah ngisokeun Nabi Adam di awal surat oge nu berhubungan jeung Nabi Adam terus Allah teh nyarioskeun nya tandang tumandang dina nyarioskeun para nabi nu sanes nu paling kahiji nyaeta di ngawitan nyarioskeun Nabi Nuh alaihi salam kunaon painau awalu rasulin ila ahli ardi ba'da Adam karena Nabi Nuh teh awal tina rasul ti rasul ka ahli bumi satos Adam alaihi salam. Saha Nabi Nuh teh Nuh bin Lamak bin Mutawasilah bin Khonuj bin Khonuh. Khonuh teh saha Nabi Idris. Jadi Nabi Nuh teh putra Nabi Idris alaihissalam. Oh eta nya Nabi Idris kan ramana teh ramana Nabi Nuh teh. Namanya Adam Idris Nuh. Tuh kan nya. Nyusun kan Adam Idris Nuh. Putrana Nabi
Idris Nabi Nuh teh eta bima yaz'umun wa huwa awalu man khatabil qalam. Nabi Idris teh nu paling pertama jalmi anu sok nulis make kalam. Nabi Idris paling awal bisa nulis teh nya nu paling pertama zaman. Ya Nabi Idris teh bin Barod bin Mahlil bin Konin bin Yanis bin Sis bin Adam Isa. Nabi Idris putar Nabi Sis. Ya. Putar Nabi Sis. Jadi lah keneh Nabi Sis dara makna. Gitu. Tapi kaselangna seueur nya 10 turunan. 10 turunan ka Nabi Adam ka Nabi Nuh teh 10 kurun. Kakarawe turun, kakarawe lahir Nabi Nuh. Kan Nabi Adam mah yusana 860 tahun kan. Nya 860 tahun, 40 tahunna dibikeun ka Nabi Daud teh. Rek dibikeun. Abdi kado ge cenah kana 70 dibikeun 30 kumaha teh. Pas aya abdi atus. Betah keneh urang ge. Tah gitu cenanya. Nabi Sis teh nya bin teu aya nu mendakan ti hiji nabi nu keuna ti kaumna tina pilara teh nu sapertikeun peukeuna pilara ka Nabi Nuh. Kecuali aya nabi nu dipateni dipaehannya. Tah pilara nu Nabi Nuh mah masyaallah. Ngajak dakwah digebugan pingsan. Geus udang teh Gusti hampura teu nyarahun sih. Wah mun urang geus kumaha. Eta teh salama ratusan tahun gitu teh. Nya selama ratusan tahun digebugan deui pingsan udang kitu deui. Dia lama amaknya. Ai. Cek Yazid Al-Raqashi nyabatkeun inna masiman Nuhan dikasorti mana ala nafsi sabab non sok ieu non sok ngarahukan dirina Nabi Nuh teh nya dan nama asli naon lain Nuh nya aya na antara waktu Nabi Adam nepi kana zaman Nabi Nuh alaihi wasallam teh nyaeta 10 kurun kabeh dina kayaan Islam tapi na di zaman Nabi Adam 10 kurun ka Nabi Nuh kitu nya asyaratu abain asyaratu abai gitu 10 pirang-pirang turunan indung bapak sana gitu kan tadi turun ka ieu kan nya qalahu Abdullah nyariskeun aya keterangan teh Abdullah bin Abbas cek Abdullah bin Abbas oge salian teu saurang ti ulama tafsir nya aya nah nu ngawitan nya patekong di ibadahan teh nya sanyana kaum anu saroleh pada maraot itu teras we kaum nate pangyieunkeun imah bangunan keur eta jalma soleh nya maksudna jieun masjid nya nyieun masjid keur eta nu kaum anu saroleh teh saacan Nabi Nuh nya bangunkeun masjid terus asalna keur meunang keneh nyeun patung tapi nyawa sawaru suara ulaika fiha eta si jalma nu saroleh teh dibentuk rupana tah si wadma kieu beungeutna tangtunganna kieu mangrupa jelema we nya eta wad teh kitu nya sanggeus lila zaman eta si patekong nu dipangyieunkeun ku kaumna teh ngadon jadi di ibadah. Tadi kan aya wad nya aya sawa terus ya yagus nya yaung gitu nasri gitu wad sawa yagus yaung nasri tadi gitu tah kusababus lila zaman terus gitu jadi we kaum teh nunudukeun ngadon jadi eta patung naon setan nu Arabus tah inung bapa maneh teh bakalan nyembah teh ieu tah kitu setan geus upi tuduh katanya ini saruan make sorban gitu ku
ieu nanti kan aya kan nya sorban ka dieu zaman baheula memang gitu turutan geuna ayeuna aya keneh gitu berengaran patungna siwa ada sawa soalnya wah mun urang teu meunang pitu dalonya cilaka gitu. Teras we cek Nabi Nabi Nuh ya qaumi ubudullah kudu ibadah nyen ka Allah malakum minalahin ghairu da teh aya pangeran keur aranjeun kabeh kecuali Allah inni akhafu alaikum azaba yaumin adzim kuring mesieun keuna karanjeun kabeh siksa poean anu agung nyaeta poe kiamat kitu lamun anjeun paling jeung Allah bari anjeun kaayaan musyrik tah anjeun disiksa itunya cek golongan kaum anu jumhurna pamimpinna innalanaro kafidolalim mubin cenah tanyana kami ningali anjeun teh aya dina kasesatan nu nyata anjeun teh ngajak-ngajak ka kuring ninggalkeun nyembah kana patekong anu mana kuring manggehan bapak kuring karera itu ayeuna ku anjeun dicarek kan hese kan siga ayeuna dia kitu hese dicararek gitu rek hadiahan Pak Ustad bade nyeunat menyan mah teu kudu cenah atuh baralikeun bade nyeunat menyan mah teu kedah sareng abdi mah nya teu kedah atuh cenah serius aduh tangan-tanganna gede di dieu mah kana gede di dieu mah hadiahan aya cau leutik di dua siki cau emas tuh ada kaca kopi gini gelas leutik teh terus rokok naon siluman terus naon di baju jalan kalapa hararaya nu kari pas kieu teh kasisikeun ari geus ka dirina pun jadi teuing mun di kamar mah teh apa penting ulah katinggal di hareupeun dengan alus sangka batu dieuweukeun terangkeun heula jadina teh nya lain kieu carana nu merek cau mere kanu hirup bikeun niatan keur sedekah keur nu geus maot bajuna bikeun kitu tapi nu alus dari nu urut manehna mung na komo nu urut paehna di dinya mah ieu nu pas maot nanti nggak ngacuk ieu bade amung sieun teh Skype readingnya aneh dah sieun ku baju aneh mana tauhid ka mana dah bawa ke bapak di dia paita keur di geus beres nyemandian kan sarung nanti digapuikeun kitu kadulur keneh bade keur sasapu maneh sampaikan si samping urut nutupanna teh ka amur ih goblok sih nah sieun ku samping sasi ieu teh cenah nya gitu dah eta kesabab daun kolotna mapatahan salahnya kieu ya oge alati wajadna alaiha aba da kuring mangehan bapak kuring nyembah ka dieu gitu hese dicarek nanya saya mun urang teu bisa mere pengertian mah tah kitu nya pertingkahna ayeuna jelema anu sok ngarasa agung teu bisa dibenerkeun kitu nya gitu jelema nu bener teh disangkana teh sesat basa persis seri maneh lain persis maneh teu nyaho padahal dicarek tong nyeunut menyan persis kumaha cenah teu balik aduh susah ya ini emang wajar lah Nabi Nuh digebugan ka pingsan urang kayak diomongan nyeri hate eureun we nya halo ajar lah terasina surat Al-A'raf kene mana teh nu ayat ka 65 cik nu 65 na kumaha sarua kene dah ngajak-ngajak le tauhid terusnya terus wa ila adin qaum hudan nya itu jeung ngutus ka kaum ad akhahum dulurna kaum ad hudan ka nabi hud kalau ngutus nabi hud ka kaum ad
Cek Nabi Hud qala ya qaumi budullah ma lakum min ilahin ghairuh apala tatakun teh sieun naranya teh. Sarua jawabanna teh qala malaul ladina kafaru min qaumi innalana kafi safahatin anjeunna bodok. Wa innalazunnuka minal kadzibin kuring yakin maneh sana bohong paling anjeun sok ngabohong. Tuh jawabanna gitu nya. Mun cari hate di kitu-kitu. Eureun sigana urang. Ya aing mah ajak bener. Tapi nah ya udah ngajak nage dah syarat nage atuh nya jadi dai itu jadi dai kudu talatup naon talatup ngajak teh kudu aya nyaah kudu aya bari rasanya ngerasa karunya aduh karunya mun teu diajak-ajak sesat kecilaka kudu aya talatup menjadi dai para nabi gitu kudu aya talatup. Oh, mun aya sifatnya ahmad terus ditinggalkeun. Ya. Oh. Lain main dengkek. Kumaha? Pada sound system jadi didengkek. Ah, ieu. Mana nyaahna? Naon bet kudu nyaah kitu ngarah nu diajak teh daek nying hareup. Aya punya ahmad. Nya daek nying hareup engkena daek narima ari digalakan wah itu bisa leuwih galakan coba lamun balik di baledogan kumaha balik beres cegat di jalan kumaha oh gitu kelas deui terus zaman Nabi Soleh nya ya qaumi butullah malakum min ilahin ghairuh sarua terus Nabi Syuaib ya qaumi butullah malakum min ilahin ghairuh terus deui walaqad ba'asna fikil ummatin rasulan an ibudullah wa zanibut tagut jauhan tagut cenah ieu masalah tagut ya naon tagut teh kumaha berarti ya ieu penting nanya si urang osok tara si mana tadi surat nanti teh An-Nahl surat ka sabaraha sih 16 nya surat ke 16 nya ayat 36 wa qala alladzina asyraku law syaa Allahu ma abadna min dunihi min syai'in la ieu masalah tauhid ieu pada jero nya aya jeung nyalahkeun Allah ieu mah kaum aya nyalahkeun Allah ieu nya gitu wa qala alladzina asyraku jeung pada ngomong jalma-jalma nu musyrik law syaa Allah lamun Allah ngersakeun ma'abadna cenah da kuring moal nyembah ti salian Allah tina naon-naon oge kami jeung bapak-bapak kami wala haramna min duni nya min syai'in kadzalika fa'ala ladzina min qablihim fa'ala ala rasuli ilal balagun da aya ka para rasul mah kecuali nganepikeun anu nyata balakon ba'asna fi kulli ummatin rasulan ani budullaha wa janibut tagut. Oh gitu. Dia orang ngajeun tagut ya. Bisi kurang ka sok alaman. Allah ngajelaskeun di dieu katipuna jelema nu musyrik. Nya bima humpih kusabau ka musyrikanana. Gitu. Oge manehna ngahujah ku takdir. Dalam nuh takdirna ti Allah mah kuring moal nyembah ti salian Allah. Udah ditakdirkeun. Aya we takdir syar'i teh kitu tah. Nya jadi nyalahkeun teh dalam mun Allah teu ngersakeun mah moal. Emang gitu benar sih ari kitu. Ya. Da mun Allah teu ngersakeun kuring kieu mah da moal nyembah ti salian ti Gusti Allah. Bapak urang moal cenah. Gitu kan? Benar teh eta omongan. Benar da takdir ti Allah. Ngan ke takdirna mah takdir mana heula. Ya. Takdir syar'i aya takdir kauni. Jelema musyrik ge apaleun kana takdirnya. Gitu. Law syaallahu ma abadna min dunihi min syai'in dah lamun Allah ngersakeun moal kuring mah nyembah ti salian Gusti Allah. Nahnu wala abauna kami jeung bapak-bapak kuring moal nyembah ti salian Gusti Allah. Pasti ka Gusti Allah mun Allah ngersakeun nya gitu.
Jadi omongan jelema nu musyrik tadi kieu lamun Allah ngewa mah sana mika ngewa kuring ngedamel ka musyrika dalam berarti moal migawe kuring sana jadi musyrik ya urang sok kitu we baheula jadi siga nyalahkeun Allah kercan apal ayana takdir syar'i sehingga sacan apalna aya Allah ngaresahkeun ku sabab ikhtiar ti urang kan aya ikhtiar ti urang. Aku Allah beti kafirkeun, aku Allah beti musyrikeun. Allah ngersahkeun jalmi nu kafir kana kakafiranana. Sebab naon ku Allah beti kersahkeun kafir di kos di naon di fasadil qasdi karena goreng pamaksudan jeung paniatanan. Da Allah uninga kana hate. Sebab manehna niatna goreng, niatna memang milih kupur ya dikupurkeun ku Allah. Da Allah kana kupur teh teu marentah, teu ngaridoan, demi resep, demi cinta. Allah malahan Allah mah ngalarang. Allah ngan ngersahkeun hungkul. Gitu. Ngan teu marentah, teu ngaridoan, demi cinta. Orang cinta ka Allah? Cinta teh? Urang-urang jual memboga tetegenan urang cinta ka Allah lain. Nu diteangan ku urang mah urang hayang dipika cinta ku Allah. Lain urang cinta ka Allah cinta pasti. Gitunya orang cinta tuh kalau cinta nah ada lo bapak merena Allah nikmat terus diterima kurang lo bapak bisa tuh kahitung tak jadi masalah Allah cinta tuh ke orang eta nu jadi tarik orang berusaha orang teh hayang dipika cinta ku Gusti Allah kumaha tuh cara hayang dipika cinta ku Gusti Allah nya tadi teh nuturkeun kitab jeung as-sunnah tuturkeun eta terus dina ibadah salat kudu salat urang teh sakumaha nu dipika hayang ku Gusti Allah lain ka hayang urang salat sakahayang kan gitu kan tereh kudu hayang sakumaha salat urang teh Allah teh hayangna salat urang teh kieu sakumaha ceuk piki ta eta khusukna sagala jadi anu urang dituju urang di teang teh nyata urang teh hayang meunang cintana Allah ka urang da urang piraku teh cinta atuh teu piraku teresep ka Allah da Allah sagala buraber da jelema mah mun naon ku jelema deui we jelema bager ka urang resep teh resep kadang-kadang dititah nurut nah hari ku Allah eta pedah meureun teu ningali ngasonggeunana Allah teh eta nu jadi masalah urang jadi kadul teh dia mung pedah teu ningali ngasonggeunana marukana eta jelema nu ngasonggeun badal Allah sebenarnya mah kan saacan kamari sebutin Allah jelema mere ka jelema deui teh saacan nepi ka jelema nu narima teh dicokot heula ku Allah ku pandangan tangan Allah cokot heula kakada dibikeun pedah teu ningali kitu sih jadi we urang hese di tanah eta padahal wajdanibu taubat ani butullah wajdanibu taubat kudu ibadah nyeun ka Allah jeung kudu ngajuhan kana taubat tadi dia Allah teu ngutus nya ka jelema teh para rasul di zaman Nabi Nuh terus nepi ka Nabi Muhammad gitu dina nalika ayana kamusyrikan diutus para rasul nyata kaum Nuh nya tadi teh wa ma arsalna qablika min rasulin ila nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun kabeh kitu nitahna teh ibadah ka Gusti Allah. Jadi nu pokok pertama dititah teh ubudu didinya teh maknana mah wahidun. Kudu tauhid anjeun ka Allah maksudna mah kitu heula. Ubudu teh nya tauhid anjeun ka Allah. Allah we hungkul gitu. Nabi ngadauh kuring diparentah merangan jelema-jelema nepikeun ka jalma-jalma teh nyaksi mengakui yen teu aya nu diibadahan angin Allah oge jeung sanyana Nabi Muhammad rasulna Allah eta nu paling pertama ya kade berdasarkeun ieu hadis rujukanana diparentah kuring teh merangan jelma supaya naon daek syahadat nyaksi yen teu aya pangeran angin Gusti Allah jeung sanyana Nabi Muhammad teh rasulna Allah tah ku sabab sakitu tadinya karena dauhan Nabi tadi teh aya nu sahih teh
Sanyana nu awal nu paling pertama nu jadi kewajiban ka jalma mukallaf teh syahadatu alla ilaha illallah. Eta heula da. Lain mikir heula. Lain nazar. Nya, lain nazar hayo di pikiran sifat Allah. Wah, lain kitu. Kieu da sifat nama, sifat ieu mah kieu. Ah, pabeulit. Penting menyaksi we langsung. Eta awal kewajiban. Cek Allah cek Rasul gitu nya kitu cek Allah henteu jeung Rasulna cek urang henteu kari kitu lain kudu dipikiran wah atuh mustahil Allah boga leungeun atuh ke tasabuh jeung jelema lain teu ditah eta ditahna nyaksi yen Allah teh sakumaha nu dicaroskeun dina Quran jeung hadis musak kitu nyaksi nya walal qasdu ila nazar wala syak jumlah ya ragu di kama hiya aqwalun sapertoskeun cariosan li arbabil kalamil madhum pikeun nu ngabogaan cariosan anu dicacat itu jadi Asy'ariyah nu ayeuna zaman ayeuna nuturkeun nate ka Imam Asy'ari dina nalika Imam Asy'ari keur Mu'tazilah kan itu anapun saatosna tobat Imam Asy'ari tahun 300 Hijriah teu naluturkeun eta cilakana kamari cek Imam Asy'ari kumaha jatuhkeun hukum kaula gitu kan ka ahlil kalam teh kumaha teungeulan kepala pah korma jeung ku tarumpa kurilingkeun di sakabeh balongan gitunya gitu kan tah ieu babalesna jelema anu nyingharup kana kalam ninggalkeun kitab jeung as-sunnah itu kan cek Imam Asy'ari ya sama kabeh guys bisa pada kahartinya carana bawah berarti nyebutkeun salahna teh cek sorangan kan jadi nanya tuh nya salah berarti gitu tuh nya jadi nyebutin cek orang kafir lau sya'allahu ma abadna min dunihi min syai'in lamun Allah ngersakeun ka kaula sananya lamun Allah ngersakeun da kuring moal ibadah ka salian ti Gusti Allah pasti ibadah ka Gusti Allah tadi dia ngersa kersana Allah taala nu bangsa syariah muntafiyatun nya karena Allah ngalarang nya ka ibadah ka salian Allah melalui lisan Rasul anapun ari kersana alun bangsa kauniyah nah anu kauniyah teh nyaeta ngongangkeunna eta si kaum tina terjadina ibadah kasalian Allah menjadi takdir gitu sabab Allah naon Allah taala nyiptakeun neraka jeung eusina jeung jelema nu eusina jeung ahli narakana Allah nyiptakeun neraka jeung ahli narakana berarti jeung nu ngeusianana saha wae setan jelema kafir gitu nya Allah teu ridho abdina kufur kan Allah ngersakeun gitu Allah ngersakeun hungkul tangke mah geus moal bisa ieu nya nu bisa ngaruh hujah moal teras di dede balai matus salafi kuluhum balik tari pirang-pirang imam ulama salaf sakabehna sepakat kana sanyana anu jadi pertama perkara anu diparentahkeun si abdi teh nyaeta dua kalimat syahadat eta pokona syahadat heula we sok jelema Kristen asup Islam dititah mikir heula teu syahadat heula penting mah nya sok mengakui heula gitu dalam dibawana diterangkeun anak ukuran yang hadis moal-moal mumpang dah orang Kristen apalun Allah gaduh panangan apalun orang Yahudi apalun Allah gaduh panangan nya dina Quran gitu lihat panangan Allah di belenggu maglulah bal yaduh maglulatun eta leungeun Allah na sana di borogod di sana apalun orang Yahudi wae orang Yahudi apalun yen Allah teh gaduh panangan hari ahlul kalam teh apalun apalun Firaun oge da Firaun teh dina hatena mah iman da iman lah si Firaun teh itu kan orang kaya sombong gitu
apalin hak Nabi Musa teh bener apalin ngan eta rokaya jabatan gitu sih eta tamatak mun jadi iya mas jadi pemimpin wae kudu siap-siap nya siga Sayyidina Umar ke lembang bareng jeung sahabat yang sanes jual kedepruk ke cali Sayyidina Umar jual kedepruk cali jual nangis ari cek sahabatna teh ari Umar kunaon jual ceurik atuh pukul dia aduh senang paur kunaon ya kuring kan mimpin maneh tak kuring teh sieun kita kuring datang ke hiji tempat kuring nu diajeng-ajeng kuring sombong can ge mau manajer teh halorem teh kitu mana ustadna can kan abdi boleh itu teh nggak saya lain teh masalah teh gitu ya tak asok api-api tengah denge we bala ke di sultani kan ya kenapa ustadna kalau me cuek ka malah kurilingan keun saya nu nuduhkeun ulah hayang dituduhkeun deh kudu siap-siap hese jadi pemimpin ya abdi atuh ieu tiasa ka dieu teh abdi atuh geus cilaka we lu wa mutafiquna ala anaman pala dari qoblal bulug lam yumar bisa jadi ditalik akibat bulugi sepakat para ulama salaf kasana kana sanyanjal menunggus migawe dua kalimat syahadat samemeh tak balik teu kudu diparentah deui kudu nganyar-nganyar di syahadatna sanggeus balik aya lain pelajaran kita yeuna oh cenah teu sah baheula kudu disahadatan deui ya kita lihat zaman kiwari mah nengan duit teh sok di beat heula ku abdi tapi kudu mayar wah lieur teh keng KTP akhirat hebat aya KTP akhirat lah cenah kumaha manehna petugas naon di akhirat kena cenah bagian pendataan gitu warga aya suin ka kituna teh kumaha cenah pas gua ditanya wah geus jadi syekh ya nyacuk muridna mah pas babaturan apisan deh pintar padahal ngajina boleh lagi mana nya Allah masya Allah nya gitulah salah iya salah naon tinggal padahal rajin puasana tinggal ya dir naon hatena teh apal tuh kan jadi salah pada ningali tulisan make syekh jeung teh make mahkota gitu tulisan di teh Allah tah meuli kalender eta asa embung nih meuli lagi teh oh itu syekh nya cek murid nama hebat ya disebut saya mah kudu cek batu gitu kudu cek batu pengakuan batu menyebutkan al-arif billah dengan naon tak pengakuan sorangan jelema nu marifat kalau tapi menyebutkan al-alamah kade dites ke ku batur al-alamah al-arif billah wah al-arif billah kan bae da pengakuanana yang menyebutkan al-alamah jalmi nu banget pintar dites teu bisa rek kumaha al-alamah ti mana aja kan gitu ari ngaran geus al-alamah segala urusan kudu apa dina agama kudu jago sebat al-alamah nu banget pinter itu masya Allah jadi sanggeusna balik teu kudu teu wajib di naon teu kudu dititah di anyar-anyarkeun di tauhid itu nyawanya kudu di anyar-anyar deui balik ta sanggeus ari geus naon geus maca dua kalimat syahadat mah titahna titah susuci titah wudu titah adus nu bener kakara terus titah salat di mana geus balik di mana geus atau geus tamyid ceuk mazhab nu sanes mah di mana tamyid wajib susuci nu bener wajib salat ari ceuk Imam Asy-Syafi'i mah kayak geus balik gitu. Walam yujib ahadun minhum ala waliyhi jeung teu ngawajibkeun salah siji jalma minum di ulama salaf ka walina yen tanya riosan ka si budak tadi nu can balik teh nya izin ditajidi di syahadatain ulama salaf teu nitah kitu ka kolotna kade geus balik tah budak syahadatan deui geus we keur waktu keur ngaji baheula manehna diajar maca syahadat geus we ngantong diracun kena ngantong diracun jadi asfarul kalam
kalam-kalam itu jadi favorit eta. Sehingga sikir kan gitu anak Allah menunggu jawaban kumaha mana Allah yang bener gitu kamu nanti dimarahin sama Allah gitu mana Allahnya itu kan perlu dijawab ada ya mana kan mau ditanya aina Allah jawabnya kumaha bisa mah kan tapi videonya bimana Allah majaz bil harfi teh nya aina Allah bisa mah Allah sama maksudnya aras teh pangluhurnya eta aras teh lalangitna sakabeh alam langit nu 7 gitu satu kalalangitan ku dilalangitan ku aras ta Allah teh alala aras sih semesta alas amin tuh mang pisama nah anjeun teh ngarasa aman man pisama amin tuh mang pisama alas sama da sama mah artina sama artinya teh luhur mun as-samawat nyebutkeunna berarti ngajeulkeun jirim langit menyebutkan sama arah luhur artinya gitu tak mau nanya kan Allah di mana ya pisama luhur langit gitu kan sumastawa ala rasik gitu nya teu kudu cariosan mau loba patekadan kieu saneuna Allah teh istiwa luhurun aras istiwa dirinya bimana istilah tong di mana istawa mah istawa kalau naik 8 istawa nah jadi istawa artinya istawa teh ngelehkeun berarti mun ngelehkeun kudu anu dielehkeun heula ku Allah atuh teu kaharti gitu nya istawa we kumaha istiwana hanya teu nyaho anu mana nyaho teu ka Allah henteu sarua nu nanya jeung ditanya teu nyaho kaifiatna teu apal itu nya karena menanya Allah di mana japi sama bongan cek nabi kayak gitu nya tuh jadi di pikiran datang tadi ke lanador wala qasdul lanador ngeus langsung yakin kan tadi gitu syahadat we dinu jadi kewajiban ka jalma mukallaf teh nyaksieun Allah teu ente anu dibadah nanging Allah gitunya lain mikir lain ngamaksud mikir ulah ragu deh sok gitu malahan mah jadi ngeunah teu kudu make dobit da Allah teu bisa dipelenggeran nya bisa dipelenggeran itu terus wa in kana iqraru bi syahadatin wajiban jeung sanajan ayeuna pangakuan kana dua syahadat wajib bittifaqil muslimin wa wujubuhu yasbiqu wujubas shalah wajib beuna ikrar kana dua kalimat syahadat miheulaan kana wajibna salat kitu nya jadi syahadat heula kakara salat hiji syahadat dua salat gitu kan rukun Islam lain gitu syahadat lain nazar nya nazar lain wa huna masailu takalama fi hal fuqad di dieu aya masalah nya oke canda aya masalah nu dicarioskeun ku para ahli fikih nah jalma nu geus salat walam yatakalam jalma nu salat tapi teu ngucapkeun dua kalimat syahadat gitu nya atau eta jalma teh migawe khususiat Islam ngan teu ngucapkeun dua kalimat syahadat nah jadi muslim atau henteu gitu nya salat tapi teu ngucapkeun dua kalimat syahadat atau naon ya nya puasa kan teh so isu Islam kan zakat gitu nganteng ngucapkeun nu kalimat syahadat nah jadi muslim atau henteu cenah ceuk nu sahih cenah anau yasir musliman nah hampir jadi muslim bikulli ma huwa min khasasil Islam ngan pat tauhid awal ma yadkhulu bihi bil Islam tauhid nu jadi awal na asupna jelma dina Islam oge akhirna jelma anu kaluar ti dunya nyaeta tauhid heula sapertos dikeun dawuhan Nabi man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah sing sajal manu aya akhir cariosanna la ilaha illallah pasti asup ka surga dawamkeun teh ayeuna mangke menjelang sakaratul maut rek maca la ilaha illallah teu bisa buat anu ngadawamkeun sih cantang teu bisa
tak ayeuna kane la ilaha illallah Allah Allah gitu. Diajar naon wukuf qalbi. Kalau nggak sholat masih sadar. Oh, padahal dina sholatnya bisa syahadat. Ya. Mana bensin? Kan jelema teh aya murjiah teh ya. Murjiah iman sekarang dina hate teu wajib salat, keun bae teu salat ge. Kita golongan murjiah. Tapi salah hang. Kana kudu amal soleh. Nya. Engke eta mah urusanna kumaha Allah ke akhirat. Mun ceuk hukum ulama kitu. Nya. Engke kumaha di luhur, engke di akhirat kumaha Allah. Nya. Nah, ke kasupkeuna ka golongan jalma nu di alam patrah teh. Teu apa. Kumaha kersana Allah ge. Pokona mah aya dina hatena pengakuan yen pangeran Allah unggul nangis. Tete iman Islam. Ya, non iman. Gitu nya. Da Islam mah artina aya prak-prakan amal gitu. Jadi tauhid teh awalna perkara jeung akhirna perkaranya itu geuskeun kaula aya tauhid ilahiyah gitu nya. Ini tauhidal ilahiyah. Tauhid teh ngawangku kana tilu warna kahiji tauhid teh nyata nyereskeun sifat-sifat Allah. Kadua tauhid rububiyah jeung ngajelaskeun sanyana Allah unggul nyiptakeun segala perkara. Katiluna tauhid ilahiyah. Tah urang jeung jelema nu musyrik, kafir Yahudi, kafir Nasrani, sepakat sarua tauhid rububiyah nama. Ngan dina tauhid ilahiyah beda. Tauhid rububiyah mengaku yen nu nyiptakeun manehna teh Allah, nu nyiptakeun mere rezeki teh Allah. Itu mere kenikmatan teh Allah. Ngan pas dina ibadah teu sarua. Disebut tauhid ilahiyah. Beda dina tauhid ilahiyah. Tapi apaleun karena sifat-sifat Allah apa? Nah, pernah ngadangu manehna keur nyetak pendeta. Baheula keur di perumahan mana arek mijit. Pake pijit pake calon pendeta deh. Dah abus hayang nyaho. Jangan umat Nasrani sekarang salah kaprah. Disangkanya Allah itu seperti manusia. Bukan. Enggak begitu. Tuh, benar dinya mah. Beri dina Injil nu bener na eta. Nol kaya taslis. Nya, aya taslis. Eta. Oh, mana deh. Wa huwa istihqaqu jeung ari tauhid ilahiyah mah istihqaqu subhanahu wa ta'ala ibadah wa darasa nyata hakna Allah subhanahu wa ta'ala di ibadahan Allah unggul. Eta tauhid ilahiyah. Amal awal anu penari nu kahiji nyaeta ahaduha al kalam fi sifata. Kakara mulai ayeuna. Pa inna nufata sifat mangkasanya pirang-pirang jalma anu nganafikeun tina pirang-pirang sifat nu teu mengakui nu teu netepkeun sifat Allah. Kitu nya. Eta adkhulu ngasupkeun saha nufa nafya sifat kana napena tina pirang-pirang sifat teh pi musamma tauhid. Nya dina pituin tauhid seperti ka Jahmin bin Sofwan waman wafaqahu. Seperti Jahmin bin Sofwan waman wafaqahu. Jahmin di dieu teh saha Mu'tazilah. Nya Jahmin bin Sofwan. Painahum qaulu mangkasanya anu fatu sifat pada ngomong kieu isbatu sifat ari netepkeun pirang-pirang sifat loba tah berarti nya ari netepkeun pirang-pirang sifat eta teh yastalzimu matak ngajurung ta'adudal wajib bilangan anu wajib. Lamun sifat loba berarti pangeran loba berarti kitu pate kadana teh. Jadi dinapekeun kumaha. Eta. Tawahadzal qaul ieu qaul teh maklumul fasad bid darurah kanyahoan rusakna kalawan nyata bidoru. Paina isbata zatin mujarradatin anjami sifat. Karena sanya netepkeun zat anu sepi tina sakabeh sifat la yatasawwaru laha wujudun bil kharij. Kitu tah ceuk Ahlus Sunnah wal Jamaah kieu. Mere alasan ngebatalkeun omongan nu patu sifat tadi. Netepkeun zat anu sepi teu aya
sakabeh sifat nu diakungan sapalih berarti ngadangu hungkul nu ditambihna ningal hungkul nu diisbatna ari sifat panonna teu ditetepkeun adon dinafikeun itu eta teh leta suarulah wujudun fil kharij da teu kaharti aya dina bukti itu layata sawarulah wujudun fil kharij ke eta teh teu aya wujudna atuh maknya ningali hungkul tapi teu gaduh sifat soca teu kaharti ongkoh bisa ningali ongkoh sok ningalikeun tapi teu boga sifat panon gitu takun nu fahma sifat panon ditaayakeun nu diayakeun dengan sifat ningali hungkul sifat ningali jeung sok ningalikeun eta hungkul nu ditetapkeun teh ari sifat socana henteu atuh oh berarti hah gitu jika ari ningali aya buktina kieu teh jentulna teh hah nu katingalina sifat ningali urang sifat ningali urang aya teh bentukna kieu teh sifatna eta dementak teu kaharti lamun sifat soca mun aya sifat soca kakara kaharti nya tah nufah teh kitu sapalih ditarima sapalih henteu da pategadana kieu lamun netepkeun sifat anu loba matap ngajurung loba nu wajibna eta kesalahanan adanya ari cek Ahlussunnah wal Jamaah isbatu dzatin mujarradatin ajmi sifat la tasawwurullah wujudun bil kharij wa inna mazihnu qad yaqridul muhalahnya jeung pastina ari hate eta teman-teman mastikeun naon hate teh al muhala kana mustahil wa yatakhayyaluhu jeung ngabayangkeun si hate wa hadza goyatu ta'til ta ieu panungtunganna ta'til teh golongan mu'attilah teh eta orang yang sok kabayangkeun baheula sok lieur lain ningali tapi bila ainin mikir orang deh jadi ngebayangkeun takhayul jadi ada orang tahayul teh ngabayangkeun hakin tahayul mana ngomong teh tahayul lain mana ngomong teh bebayangan unggul gitu maksudnya nyatana tahayul wa hadzal qaul qad afdo bi qaumin ilal qaulil bil hululati ieu cariosan teh matak ngadatangkeun ka hiji kaum kana ngucapkeun ayana hulul jeung itihad nya kana manggon nempat jeung ngahiji huwa akbah min kufrin nasoro nya ieu kaul teh leuwih ku areng tinimbang kufurna nasrani painan nasoro karena senyana nasrani mah khossu bil masih khususkeun nasrani ka Allah teh nyarupakeun ka Isa al-Masih gitu. Wahaulai jeung ari itu kaum nufat nya nufatu sifatnya eta teh amu nyurambahkeun jami'al makhluqat ka sakabeh makhluk gitu. Wamin purnya hadza tauhid jeung tetep tina cabang-cabangna ya tauhid teh ana Firaun wa qaumahu kamilul iman atuh senyana Firaun jeung kaumna teh anu sampurna iman arifuna bila ala hakikat nyahoan ka Allah sanyatana Firaun teh nyahoan ka Allah bil hakikat kalau sanyatana apa wamin puruhi jeung tina cabang-cabangna deui nya tauhid anak ubadal asnam alal haq wasawab sanyana nu nyembah kana patekong natepan kana hak jeung bener atuh saperti kitu nya wa anahum inama abadullah la ghairu jeung pastina jeung sanyana ubadul asnam innama abadu pastina ibadah Allah ka Gusti Allah la ghairuhu teu kasalian Allah. Terus tina sapaina puruna tauhid anu la farqo fi tahrim at-tahlil bainal ummi wal ukhti wal ajnabiyah. Teu ngabedakeun dina haram halalna antara indung dulur awewe jeung deungeun-deungeun. Wala farqo bainal ma'i wal khamri teu ngabedakeun antara cai jeung arak, jinah jeung nikah. Wal qulu min ainin wahidatin eta kabeh hiji. La bal wal ainul wahidah. Terus tina sapalihna deui puruna tauhid anal anbiya doyaku alam nas. Para nabi berarti nyulitkeun ngarupakeun ka jelema. Ta'alallahu amma yaquluna uluwan kabiran.
suci Allah taala tina perkara yaquluna nu ngucap sanu patu sifat uluan kabiron kalawan luhur anu agung. Nu kaduana tauhid rububiyah seperti naon tauhid rububiyah kal iqrar bi anu khaliqu kulli syai'in sanyana Allah teh nu nyiptakeun segala perkara wa nahu jeung sanya kaon laisa lil alam sani ani teu aya keur alam teh dua nu nyieun mutakafi ani anu pada akur duanana pi sifat wal apal wa za tauhid hakun la raiba fi ya tauhid hak teu diragukeun wa wal goyatu inda kasirin ahli nazar wal kalam wa tafiatu min nasufi ieu teh panungtungan ceuk lolobana ti ahli nazar jeung ahli kalam jeung golongan sufi ieu tauhidnya lam yadhhab teu lumaku ila naqidatin thaifatin kana ngabatalkeun golongan ma'rufatin anu dikanyokeun min bani adam balil qulub balik ta ari hate eta teh mafturatun dipitrahkeun nya kitu alal iqrari bih kana ngaku bih nya kana itu tauhid a'zam min kaunihi mafturatan alal iqrar bi ghairihi minal mawjudat kama qala rasul fi mahaqallahu ta'ala anhum fi mahaqallahu anhum qalat rusuluhum afillahi syakkun fatiris samawati wal ardh kitu nya para rasul ngucap kieu afillahi syakkun nah dinayana Allah syakkun karaguan fatiris samawati wal ardh anu nyiptakeun langit jeung bumi itu nya tadi dia nu kamasur jelma anu kanyahoan bodona nya kalawan ingkarna nampikna anu nyieun nya ta Firaun bari jeung manehna mustaiqinan bihi fil batin sabenerna mah Firaun teh yakin dina hatena kama qala lahu Musa pertos dawuh Nabi Musa ka Firaun kieu qala laqad alimta ma anzalaha ulai ila rabbul samawati wal ardh basaira wa inni la adzunnuka ya fir'aunu masbura. Itulah gede lah malam sam baru capek ah. Besok penyempatnya